ngarayakeun Isra Mi'rajna Nabi make panggung, make tenda, make sound system, can aya di zaman Nabi. Atuh logika sejarah baik, Nabi rek nyawa tenda ka mana harita, nyewa salon ka mana can aya. Ai peringatan anak geus aya peringatan anak mah henteu bid'ah. Ketika Nabi Isra Mi'raj nyeritakan kejadian perjalanan Isra Mi'raj di payunan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, di payunan putrina tercinta Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, sampai nangis Fatimah mendengar cerita ayahanda diisrokan, dimi'rajkan, diperlihatkan oleh Allah dengan siksa-siksa yang menimpa umat-umatnya. Nangis Fatimah. Apa itu bukan peringatan? Itu peringatan, cuma tidak dirayakan oleh Rasulullah. Jadi lama nenek nyebut yo bid'ah, naon anu bid'ah, peringatan amat bid'ah, geus aya tirituna. Rasul menceritakan Isra Mi'rajnya dan itu merupakan peringatan. Bahkan Abu Bakar Siddiq yang pertama mendengar teruji imannya ketika Rasulullah menceritakan bisa terbang dengan sekian detik langsung ke langit pertama sampai ke Sidratul Muntaha ilal mustawa, sampai bertemu dengan Allah, sampai pulang lagi. Bahkan ketika pulang lagi dari Isra Mi'raj, tempat duduk Rasul sebelum berangkat ketika pulang Isra Mi'raj masih hanet tempat salik Rasul, saking cepat-cepatnya eta perjalanan Isra Mi'raj. Kumaha Abu Bakar Siddiq menanggapi? Shaddaqta ya Rasulullah, aku membenarkan apa yang kau alami malam tadi. Subhanallah. Ini hebatnya iman Abu Bakar Siddiq. Eta peringatan. Ngan di zaman Rasul can dirayakeun doang kieu. Bisa dikatakan bid'ah saya perayaan doang kieu. Atuh sababanya rayana. Yuk gali sejarah sedetik. Selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi, belum pernah ada perayaan besar-besaran Isra Mi'raj. Wafatlah Rasulullah, naik Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menjadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat pada tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan Rajaban besar-besaran. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik khalifah kedua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, 10 tahun jadi khalifah. Selama hidupnya Umar bin Khattab belum pernah mengadakan perayaan Rajaban besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Umar bin Khattab sabab dibunuh ku penyelundup kafir Palestina anu pura-pura asup Islam masuk ke masjid ke sholat. Umar bin Khattab ditusuk, dibunuh. Wafatlah Umar bin Khattab, naik Utsman bin Affan jadi khalifah ketiga, 12 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah mengadakan perayaan Rajaban besar-besaran. Kabur wafat Utsman bin Affan di tahun 35 Hijriah, terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah. Ngabunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis, dimutilasi, dipotong kedua tangan Utsman bin Affan, dipotong kedua kaki, terakhir disembelih dan dimakamkannya di Baqi Madinah. Daya Rajaban besar-besaran. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah, can pernah ngayakeun perayaan Rajaban besar-besaran. Kabur wafat Sayyidina Ali, dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah, can aya perayaan Rajaban. Tensi politik semakin memanas, perbedaan politik semakin memanas. Ketika Sayyidina Hasan menjadi khalifah, menjadi korban politik, diracun oleh lawan-lawan politiknya. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit 150 Hijriah, Imam Syafi'i Allah mayarham, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Can aya perayaan Rajaban besar-besaran doang urang kieu. Iraha mulai aya perayaan Rajaban muludan. Catatan sejarah, terjadi perayaan muludan Rajaban besar-besaran
setelah perang salib pertama pada tahun 488 Hijriah. Naon perang salib teh? Tentara Inggris datang ke Palestina, mararake kongkorong salib, ngebantaian umat Islam di Palestina, merebut Baitul Muqaddas. Ujug-ujug tentara Inggris nyerang Palestina, tentara Kristen Inggris datang ke Palestina sabab aya fatwa anu dikaluarkeun ku petinggi Katolik dunia dina waktu harita, yaitu Paus Urbanus II mengeluarkan fatwa barang siapa orang Nasrani rela mengorbankan nyawa untuk merebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminannya masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang ke Palestina, ngabantaian umat Islam, ngerebut Baitul Muqaddas. Catatan sejarah, umat Islam di Palestina pada perang salib pertama yang menjadi korban sebanyak 70.000 umat Islam. Tapi kayeuna dibantaian ku Israel teu beak-beak. Ieu tanda Islam bakal menang. Amin. Doakeun anu di Gaza di Palestina sing dibere pertolongan ku Allah. Allahumma ansur man nasratin fi Gaza wa fi Palestina. Nasrun minallah wa fathun qarib. Amin. Ya Allah ya Rabban. Nah, umat Islam dibebeakan di Indonesia ngabelaan Palestina, naon alasanana? Banyak alasan. Dengan alasan pertama, di Palestina aya tanah suci umat Islam anu katilu. Tanah suci umat Islam nu kahiji Ka'bah Baitullah Masjidil Haram Mekah, nu kadua Masjid Nabawi sabab aya Raudhah maqam Rasulullah, nu katilu Baitul Muqaddas Yerusalem Palestina. Nah, Palestina disebut tanah suci umat Islam di Palestina aya Baitul Muqaddas. Nah, Baitul Muqaddas disebut tanah suci umat Islam sabab sempat dijadikan kiblat salat ku Rasulullah. Sancan aya perintah merubah kiblat ke arah haram Ka'bah Baitullah. Dina sejarah Rasulullah ketika sholat lohor di Madinah, rokat kahiji masih kena menghadap Baitul Muqaddas Palestina. Aya di sholat kiblat ke mana kadianya? Berarti arah Ka'bah. Baitul Muqaddas kan itu bertolak belakang. Ketika sholat lohor di Madinah, Rasul masih menghadap Baitul Muqaddas. Rokat kahiji Baitul Muqaddas, rek naik rokat katilu Jibril datang. Fawadli wajhaka satral Masjidil Haram. Rasul diperintah untuk merubah kiblat sholatnya dari Masjidil Aqsa menuju Masjidil Haram Ka'bah Baitullah 80 derajat. Rasul merubah wajahna jeung badanna menuju arah Ka'bah Baitullah. Sampai diabadikan masjidnya ada di Madinah sekarang yang disebut Masjid Kiblatain, Masjid Dua Kiblat. Hayang kan itu hayang. Geus daftar nancan. Atuh pantes ya ini. Atuh eueuh daftaran anas. Arek renang sia lewat Merak. Ge panghijeng teri sia di ditu. Sing pada nasib amin. Sing aya mudah rezekina amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Alasan pertama, kunaon umat Islam Indonesia mayoritas di dunia jumlah terbesar ngabelaan Palestina, sebab di Palestina aya tanah suci umat Islam Baitul Muqaddas. Yang kedua, sebab Masjidil Aqsa dijadikan setar mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi nabi ka ayeuna batuna ge ngambang keneh. Mantap anu geus pernah ziarah ke Masjidil Aqsa Palestina pasti ningali. Begitu masuk ke Masjidil Aqsa aya batu ngambang tanpa tihang, eta batu sakitu gedena ngambang nu disebut batu Mi'raj. Ketika Rasul rek naik nincak eta batu, ngangkang eta batu, subhanallah, naik buruk. Naik naon? Buruk. Ayeuna aya buruk aya. Ayeuna aya buruk aya. Ibu-ibu geus tua bangka masih make rok pondok. Eta buruk. Nu baheula mah buruk asli tutumpakan Rasulullah, buruk zaman ayeuna mah tutumpakan Bapak si Suem. Teu bisa ngapung bisa eta mah. Molor we ka beuki mah. Rok. Ibu-ibu make rok pondok eta buruk zaman ayeuna. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Alasan kedua. Alasan ketiga,
Kenapa umat Islam Indonesia membela Palestina? Maaf, ketika Indonesia diproklamasikan oleh Bung Karno Bung Hatta 17 Agustus 1945, di dunia yang pertama kali mengakui Indonesia merdeka adalah Palestina. Batur can komentar Palestina ngis komentar tiheula mengakui kemerdekaan Indonesia. Alhamdulillah. Wajarlah orang berbalas budi ngabelaan umat Islam di Palestina supaya merdeka. Ulah dijajah wae ku Yahudi. Mudah-mudahan diberi kekuatan. Amin. Urang cukup bantu doa bae nya. Insya Allah. Ulah teu peduli teuing. Ya, ulah teu peduli teuing karena perkara Islam. Sabab agama urang eta. Nu bisa nyalametkeun urang dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nu jelas dirinya sabab ada perang salib ke hiji Islam eleh 1 tahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun Islam lemah. Baitul Muqaddas dikuasai ku tentara Inggris, tentara salib Inggris. Sanggeus 4 tahun Islam anu harirup di Palestina kalalabur ngungsi anu ka Baghdad ka Irak, anu ka Persia Iran, anu ka Yaman, anu ka Damsyik, baheula Damsyik ayeuna Syria. Nyalamatkan diri. Lemah Islam teh anu bangkit, Baitul Muqaddas dikuasai ku tentara Inggris. Ketika Islam lemah, muncullah salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, nu lahirna di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama? Jenenganana Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhum. Imam Sirri berpikiran brilian. Cek Imam Sirri, eueuh deui carana jangka bangkitkeun semangat jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Ieu carana kudu dibacakeun sejarah kelahiran Nabi, sejarah kehidupan Nabi, sejarah perjuangan Nabi, sejarah Isra Mi'raj Nabi supaya ngabangkitkeun semangat umat Islam. Muncullah ide muludan rajaban. Kan Imam Sirri bingung, lamun diayakeun ya rajaban ribuan Islam datang, di mana nyuguhanana? Mulailah Imam Sirri bingung mikirkeun biaya. Sabab harita biayana can kawin jeung mangdana. Biaya teh pamajikan mangdana. Mangdana teh salakina biaya. Mulai mikirkeun biaya. Akhirna Imam Sirri ngaluarkeun fatwa, sing saja anu ngamaksud rek macakeun tareh Nabi, sejarah perjuangan Nabi, nepi ka ngorbankeun harta, tenaga, pikiran, maka eta jelema bakal menang taman-taman surgana Allah. Muridna nanya, "Ya Syekh, naon alasanana? Argumentasina naon? Jelema ngayakeun muludan rajaban menang taman surga?" Dijawab ku Imam Sirri As-Sitti, "Li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam." Tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan, ngayakeun rajaban, nepi ka rela ngorbankeun harta, tenaga, pikiran, terkecuali dina hate eta jalma tertanam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Didengarlah oleh salah seorang raja Irak, yaitu Raja Irbil. Irbil kota ketiga terbesar setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Irbil dipimpin ku hiji raja Islam sugih jasa. Cek Raja Irbil jenenganana Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Nama terkenalnya adalah Syekh Malik Mudaffar. Cek Raja Irbil, lamun gitu cara geus hayakeun Syekh muludan rajaban di istana kaula, ribuan jelema katampung. Cek Imam Sirri, biayana di mana? Biaya jang naon? Atuh nu hadir di inum-inum wae mah kudu dibere cai. Kirang bara jeung nyatuna jeung daharna. Cek eta raja, masalah konsumsi kaula nu tanggung jawab. Ketika diayakeun di Irbil muludan pertama kali, ribuan Islam datang,
eta Raja Abi Said mencit ontana 5.000 unta. Tetanggung batur muludan rajaban mencit onta 5.000. Urang rajaban boro-boro nyumbang onta. Onta nage eueuh. Aya kotok hiji-hiji nage disamunikeun. Sieun kapanggih ku panitia. Da panitia na care. Tolol dia. Aya nu pelit karena rajaban ini aya. Oh, nu ngaku kabeh garana ya nyumbang. Alhamdulillah sekali gebrakan muludan bangkit umat Islam, nyambung kerajaan bangkit umat Islam. Ternyata negara batur ngadenge Islam di Irak geus bangkit, kadenge ku Syria Damsyik. Muncullah panglima perang Islam jadi panitia muludan rajaban. Siapa? Syekh Nuruddin Zanki menjadi panitia. Bangkit dari Islam di Syria, nyambung ke Mesir, muncullah panitia menjadi panglima perang Islam bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Ngayakeun muludan tetanggung 7 poe 7 peting setiap malam membacakan burdah sholawat, sehingga muncullah ulama-ulama ahli syair, ulama ahli tarikh, ahli burdah seperti Syekh Ja'far Al-Barjanji, mampu membangkitkan jihad Islam. Sanggeus bangkit Islam di Timur Tengah, kabingungan keneh, singa-singa padang pasir bingung kunaon saha anu pantes menjadi panglima perang. Maka musyawarahlah singa-singa padang pasir, terpilihlah salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi, terpilih menjadi panglima perang Islam. Berangkatlah di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi menuju Palestina, dan Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Maka nabi ka ayeuna Inggris sekutu Amerika dendam ka Salahuddin. Nepi ka irah ge Inggris pasti ngabantuan Amerika, ngabantuan Yahudi Israel bikin ngarebut Palestina. Sabab manehna pernah gagal baheula, diusir ku Salahuddin Al-Ayyubi. Nepi ka ayeuna dendam na eta Inggris. Jadi aya 3 tokoh Islam ternama keturunan darah Kurdi. Yang pertama Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Allahumma yarham, Imam Ghazali keturunan darah Kurdi. Yang kedua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar, eta keturunan darah Kurdi. Anu katilu Salahuddin Al-Ayyubi. Tilu ieu hiji nu paling dibenci ku Inggris adalah Salahuddin Al-Ayyubi, sabab pernah ngelehkeun tentara Inggris di Palestina. Makanya ketika pecah perang dunia pertama, Inggris datang ke Mesir, ngajajah Mesir, nu pangheulana diburak-bari ku tentara Inggris di Mesir adalah pemakaman. Kabeh makam di Mesir diacur-acurkeun, nyana nyiaran makomna Salahuddin. Bari teriak-teriak tentara Inggris, Salahuddin bangkit, lanjutkan perang. Itu dikutip dari sejarah yang dicatat oleh Allahumma yarham ulama besar kita Abu Yahamka. Jadi Inggris teriak-teriak ketika menjajah Mesir, nyiaran makomna Salahuddin Al-Ayyubi. Ya Allah, Bo daya kula teh ka panitia sok mesen, lamun ngondang kula hayang seubeuh, hayang puas, kula naik kula peuting teuing. Naon sababna? Kadang-kadang panjemaah ayeuna mah ngadengikeun ngaji ceramah hayang bari nyengir. Atuh geus tengah peuting kieu aing nyengir bae, eueuh bawaeun ilmu balik. Aing nyengir wae mah geus we ngondang si Jojon. Jadi kakulana serba salah. Ai peuting kieu teh dibere sejarah ilmu padahal penting eta. Panlumpatna kana mata molor jadina. Ia perlu dijelaskan kukula ke panitia.
lain kula hayang gegeraan naik lain kula matilok narima 2 tempat sabeting hiji ngan kula hayang sebeuh silaturahmi jeung jamaah supaya jamaah balik menang ilmu ongko hate kahibur gitu pada penting-ting mah aing ngabodor bae eueuh baweun balik sia bener teu bisi aing nu nyalakeun ka kula naon sa sebu barok hayang gerak-gerakan bae naik aing jauh balik lebih ke subuh emang aing robot ya kemampuan manusia terbatas kecuali lamun yang harapan santri ceramahna lebih ke jam 2 jam 3 aing santri mah geus biasa ngaji di kobong lebih ke janari ke di layanan wae ku santri mah tapi dia mah mayoritas kadeleuna lain santri ya mah yo bisa anu karyawan isukna digawe ribu cicing libur sia anu maksakeun ngalembur aya ai ceramah deuk jam 2 jam 3 sia salat subuh teu goblok sia kodok ini apa dihajak itu mah cekek sia teh abidin dengekeun sia itu jadi serba salah ka kulana ieu teh kula sok usul mun bisa naik ka kula ulah penting teuing supaya dina ceramah kula mere ilmu masih kena asup sabab nu hadirna masih kena cenghar itu diajak seuri masih kena ha gitu tadi geus kana tulu mah umpat maksakeun seuri ge ha ih meneh nyekek teh aing gitu tah pada ieu mah tuh sing keles nungtut aing pada ninggalkeun ieu mah ya resiko aing mun geus kosong itu samak gitu geus kosong mulai dileg-legan juri gara reueuh eta ya Allah kapan dia bare ilmu serius gitu ngaleos we alasan kieu heula eueuh teu balik deui di WC dileg-leg juri eta Pak itulah sejarah ayana Isra Mi'raj perayaan Maulid bid'ah anyar ayana tapi kategorina bid'ah mahmudah perayaanana mah kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah tuh kan cek aing balik bener tuh hujan tah eta deui alasanana penting teuing sok hujan aing serba salah tuntun aing geus diuk bae lah lain salah aing ge salah lain ya, lain salah aing lain salah masjid kunaon teu masang tenda ka dinya geus bari hujanan be cek balik-balik atuh ge lah nu dinya mah aing ka di bae geus yuk barari sia barari ka ditu sok tinggalkeun bae aing tinggalkeun geus ka ditu tuh ibu deui nu rek nangtung diuk deui eta dipanggil ibu alhamdulillah mudah-mudahan sakali deui urang sing berak ilmu anu manfaat amin ya Allah ya rabbal amin ya Allah ya rabbal untung orang jadi umat Nabi Muhammad naon nasib keuntungan orang jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibandingkan jeung umat anu sejen orang umat Islam adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah alhamdulillah naon nasib nu ngajadikeun orang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen apa gara-gara umat Islam aya salat 5 waktu umat nu sejen eueuh salat 5 waktu apa orang umat Islam jadi mulia di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan umat nu sejen teu bogaeun puasa Ramadan apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh umat nu sejen eueuh haji umroh urang tafakuran lamun eta jadi ukuran maaf lamun ngukur kemuliaan orang di hadapan Allah make salat urang lohor asar maghrib isya subuh maaf khusus pribadi sia Sepu Barok tahu diri sadar diri lain suudzon ka Allah lain goreng sangka ka Allah lamun rek ngukur kemuliaan sia Sepu Barok maka salatna sia Sepu Barok maaf kualitas salatna sia Sepu Barok masih jauh tina kasampurnaan boro-boro bisa khusyuk tumanina can bisaeun
teuing urang dieu mah urang dieu kumaha salatna aing ngomong Sunda ye kahartin teu atuh satengah jawab kunaon sia sababarok can bisa husu urang dia mah geus bisa husu ngeureunana salatna sarua berarti aing nurutan urang dia kitu maksudna atuh pikiran bae jauh tina kahusuan tu maninah ge can bis salat tapi kaperem-perem sugan teh husu si orang ngahuleng mikiran COD ya ada curiga yang loba banget online di dia. Oh itu si Lajada si Sophie ada raya itu tapi ka kiai miluan online mararanja jelema ayeuna balanja ge meuni mung mantau cukup make HP tetangga aing ustad mali salempak meuni online teh sok salah nomor nu dipesen L nu dikirim 4XL nu buadag eta salempak ustad ngahuleng bae ek dianterkeun teh nyaho alamat internetna daripada mubadir dipapake ustad isuk-isuk eta salempak pake ayun-ayunan bae dijieun TikTok jadi laku na TikTok eta ustad ayun-ayunan make salempak kacau bener bu pak jujur sholat orang kualitas masih jauh tina kasampurnaan bener teh takbir nepi ka perem-perem hayang kadeuleuh husyuk Allah Hu akbar awas lah lagi ya bisi berjamaah sholat digigireun urang sholatna anu kitu takbirna maaf ulah nyempat ulah ngahina ulah ngaledek husnudzon bae berarti eta jelema keur bener-bener khusyuk ngakurkeun niat nu diucapkeun ku letah jeung niat anu diucapkeun dina hate pan tepatna niat dina hate urang mah ku niat ge teu tumanina bibir sungut Allahu Akbar hate teh mikiran naon eta jujur bener teh Allahu Akbar begitu bar leungeun kana dada setan mulai aktif ngagoda hayang ngagagalkeun salat urang pantas Nabi ngajarkeun ka para sahabat ngajarkeun ka para tabiin atbaun tabiin ka para ulama sampai ka urang memeh niat dibaca tina salat baca heula doa minta perlindungan ke Allah mana doana Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun osok dibaca osok alhamdulillah hebat ibu-ibu mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabohongna amin tuh ngajawab osok lagi luaknya ke osok iya bapak-bapak sok maca eta heula osoknya miluan bae osok gitu guys begitu bar leungeun kana dada mulai setan ngagoda naon nu digoda panon mata digoda lihat terutama lalaki nu sok berjamaah ka masjid begitu akbar leungeun kana dada eta mata lain neuleuh khusyuk kana tempat sujud molotot mapayan samping batur nu dihareup di absen eta samping hiji-hiji beha esu can kabeuli mahal atlas ge bagus Allahu akbar tapi da bejana atlas ge mahal ayeuna mah wadi mor sami Allah lamun malaikat tukang heureuy geus ditajong ta jelema balanjana di mana tala Aisyah salat mah pai harga samping panon diganggu irung diganggu imah nu deukeut masjid wayahna waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin
dikhawatirkan anu sholat keur lapar jelema lapar sholat lohor maksakeun mani murilit eta beuteung gigireun masjid nu goreng lauk asin haseupna asup ka jero masjid nu sholat langsung murilit aduh doangna ieu mangeunah jeung peuteuy sambelna goang kejona diliwet balik sholat aing ngaliwet Allahu Akbar ai sia reka mana sholat mikiran peuteuy irung kaganggu ceuli kaganggu imah nu deukeut masjid waktuna sholat hampura ulah nyetelan musik hargaan jelema anu keur ibadah di masjid sadai mereka hargaan ibadah urang umat Islam bener paperiheun sia ka masjid berjamaah teu miluan atuh nu di masjid tong diganggu pareuman heula masing-masing biaya teu bisa masing-masing sia ka papayitan mah keluarga kekeh nyiaran kiai minta doa bener teu hargaan umat tuker ibadah waktuna sholat ngejulager khawatir aya jawara insaf balik kerajaban preman insaf tato ngejeblak lohor sholat Allah ceuli can kuat musik ngejulager ka masjid kadenge preman ngahuleng si goblok ceuli can kuat nya sungut aing mah kumplit beda mayarna ge